Ayeuna teh bulan Muharram. Bicara bulan Muharram adalah bulan hijrah. Jangan Anda punya pikiran bahwa hijrah teh bulan Muharram, sanes. Hijrah nama sami sareng kelahiran bulan Rabiul Awal. Hijrah Kangjeng Nabi ti mana ka mana? Ti Mekah ka Madinah. Hijrah teh punung lain, belik lain, bukan. Strategi berdasar wahyu. Namanya strategi berdasar wahyu. Andai tidak diperintahkan untuk hijrah ke Madinah, beliau tidak akan hijrah. Perih, nyeri, ripuh yang harapan kafir Quraisy di Mekah adi sang harapan. Kitu tak tangguhna Rasul diboikot, dihina, didera, anak buahnya dibunuh, dicambuk, ditusuk dengan tombak. Ia tetap berdakwah sesulit apapun. Dibujuk akan diberi harta sebanyak-banyaknya asal berhenti mendakwakan Islam. Mau dia bersumpah, andai bulan disimpan di tangan saya tidak akan berhenti mendakwahkan ini. Waduh, eta hebat. Tapi ketika Allah yang maha melihat bahwa kekuatan akan datang tetapi harus dibantu oleh orang-orang Madinah, maka Allah memerintahkan untuk hijrah. Wa idh yamkuru bikal ladina kafaru liyusbituka aw yukhrijuka aw yaqtuluk wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Panjang cerita lalakona mun dicaritakeun moal beak 3 jam tentang hijrah. Cukup saya katakan betapa berat perjalanan hijrah. Yang jelas tanpa Rasul hijrah, Islam tidak akan sampai ke Indonesia. Gitu ya bahasana. Nah jenah, andai Rasul tidak, maka Islam. Sebab kekuatan kafir luar biasa. Bahkan sudah pindah ke Madinah pun masih tetap dikejar, diperangi. Terjadilah perang Badar. Pasukan Islam sangat lemah. Wa antum adillah zalil. Ada dalil kudal, pemberi petunjuk. Dalil, alasan, pemberi petunjuk. Ayat zalil, kalau kuzal hina, zalil itu. Wa antum adillah, pasukan Badar itu pasukan hina, maksudnya hina, rendah, lemah dari sisi kekuatan. Jumlah 313 kurang lebih, melawan kafir 960 lebih, sering disebut 1000 kafir teh disebut sok 1000. Persenjataan Islam morat marit, kafir senjata lengkap. Perbekalan mukmin morat marit, kafir lengkap. Makanya ketika bertemu, kafir sangat bersemangat. Nah sebabnya jah pasukan sak itu mengan seperti luan aing sekali ngagale ge modar sih. Itu yang mendorong kafir menjadi bersemangat melihat umat Islam sedikit dan bedog nage bedog ronghek. Yang paling prihatin pakaiannya, cuman dalam filmnya nggak diperlihatkan aja tuh. Kok Pak Jejen sekarang jadi begitu kalau membahas ginian? Apaan Sarah Bukhari boga 2 nama, boga Kustulani, boga Fathul Bari lagi boga 2 set deh. Tuh ti Abah dan Deni ya di Pelabuhan saset, sareng ti Jakarta saset. Baik, sama meh talkin ya. Hadirin, diantaranya banyak sahabat Rasul yang hanya menggunakan sorban compang camping dibagi-bagi keur menutupi gagaduhan we. Saking miskinnya pasukan Islam. Allahu Akbar. Matak cek anak kudu jadi pasukan Badar. Karena itu di NU selalu dibaca sholawat Badar. Bukan hanya lantunan sholawatnya anakku, ikuti prinsip-prinsip kemampuannya. Wa antum adillah, jumlah seetik, persenjataan lemah tapi kuat. Bagi umat Islam kenapa jadi berani melawan padahal jumlah sedikit? Karena Rasulullah yang tidak pernah bohong sudah mengatakan kamu ditunggu di surga.
bidadari sudah menunggu. Orang Arab ngadege bidadari mah tuh nyedat jadi aing rek perang ti ka modal aing sabab paeh aing berarti. Jadi aing kafir berani hidup sedangkan Islam berani mati di dinya ripuhna. Panci itu masih eun paeh kafir mah. Pasukan Islam hayang paeh. Ribuh Pak ngalahin jelema hayang paeh. Wow, disebutnya teh banteng ketaton. Ngamuknya luar biasa jelema hayang paeh. Wah, sok padaran aing sia. Sok encan wae ting kitu ting henteu dipetakeun aing kitu. Kira-kira Allahu Akbar. Ana masuk ceurik Pak amun maca syarah hadis Bukhari nu ngajelaskeun perang Badar. Ya butut-butut si Jejen kunaon sukses nyieun pasantren di kampung Baulisung nu masyarakatna eks komunis make semangat Badar set. Tata santri-santri awal tah sabaraha ajengan di dia 80-an 8 hiji uing lagi cicing di saung butut tadi belah lebak sok nyembeas teh ka manehna malah da teu daang panuingan teu mana make semangat Badar luar biasa nya. Jadi ente kieu Kang arek berjuang da abdi mah cengan tos masantren kumaha tuh. Jadi sebenarnya cek na jero hate geus lah jangan tong ngajak wae dewek pusing ka sieu teh. Nah hate mangan ieu na we bahasana diatur. Jujur sia urang nagrok bapak situ mah pusing lin kadek teh hayu ngajak ngagerakeun berjamaah ngajak manakib segala rupa. Pan Badar aing mah. Cekelanana Badar. Aya si Badar piminantuan manok. Aduh bagaimana ini Neng Evil manok marah terus bagaimana. Eta masih Badar tukang bubur naik haji. Si uang ngomong sok kemana-mana panageuingkeun maneh geus tunuh. Akhirnya kalah menang pasukan Rasulullah. Menang pasukan Rasulullah menang. Loba sahabat anu can capek perang teh itu kunaon teh can capek geus menang deui nya. Kenapa sampai demikian? Karena Allah memberikan pertolongan. Kenapa Allah memberikan pertolongan? Karena ikhlas. Karena hegra merjuangkan agama ikhlas. Aya wae pitulung Gusti. Punten lain hayang dipuji. Anu sok marana kiban ka dieu teh lobaan saeutikan. Waan. Kungsi sugan manakiban eueuh sangu sahuap-huap acan. Aya wae. Nanti mana duitnya tuh? Menang kitu teh, perang menang. Diajar ikhlas. Sekalian orang tanyakan, maaf beribu maaf, tidak bermaksud merendahkan. Ini sekedar bertanya. Di Kabupaten Sukabumi aya sabaraha pangersa kiai nu tiap bulan nyuguhan jelema 2000. Ungek gideg teh. Coba sirahna cing puguh euy. Oh kieu. Hai kitu mah kitu we atuh. Jelema jauh-jauh paralat purulit ngaliwatan leuweung jabat tiris da datang ka dia. Dong teh eta teh lah yang katepaan ikhlas. Da pinter mah loba di mamana ge ucu. Pinter mah loba. Kang pidato loba tukang ngaji sumawana Sukabumi mah jagona. Anu diterangkeun bab koret bab berehan gitu. Tapi nu nerangkeunana kedul mereh. Kumaha? Sorry, maaf. Hadirin rahimakumullah seperti itu. Jadi salah satu sahib Rasul sajana si Uwama tara nyebut sahabat kahiji tara. Kalau teman Rasul satu bahasa Arabnya sahib. Lamun loba sahabat.
eta teh kental teh hiji ge sahabat urang mah coba omean lah ngamimitian geura saeutik-eutikeun. Sayyid Abu Bakar sahibur rasul, Umar Utsman wungkul, Abu Bakar Umar Utsman sahabat kakarek atawa sohbun atawa ashab ya gamarna sanajan gamarna gamar imajinasi lah sama-sama tama bisaan anu ngagamarna dikira-kira irungna kitu kali tong yakin ting kana kieu mah nya eta mah sakadar naon sakadar ilustrasi nya imajinasi dirin urang teruskeun sahabat di antara sahibur rasul yang ikut perang Abdullah bin Mas'ud, coba sebut. Pernah mendengar postur tubuhnya? Ketahuilah Sayyid Abdullah bin Mas'ud itu tinggi badannya sama dengan duduk orang lain. Jadi kalau orang lain duduk maka beliau berdiri. Lamun teh jangkung ye, sanamina. Lamun tina pean kana mastaka aya 80 cm tah. Ayanya 80 70 segitu orang jengkalan hiji. Tah ti luhur tina mastaka hiji ka handap 2 3 4 80 aduh eta uwa cenah bisa naksir apan insinyur nagrog di dia tukang ngatur bangunan kabeh ge aing udah diatur batur ku urang mantak aya nu namru aya nu ngagoler padahal itu salah konstruksi di pagawean nyieun tangga kitu wae urang atuh butut can ngadorok-dok pun tara diganti tuh duh ciri khas kiai mah ampun ku guru sugana jangan jajan macam nah kitu nu beres bangunanna teh papaya kabeh kumaha nu beres bangunanna geus lah tong diturutan Abdullah bin orang lain duduk dia mah coba bayangkan perang campuh ngalawan musuh ieu sohib nu hiji titirilikan unggal ditanya muncul bahasa orang mah Ibnu Mas'ud lu perang moal pira ku abdi ditinggalkan Gusti yang ke surga abdi ge ayo tuh ngilu kunaon make ditanya watir nya sagede kitu ngilu sekalian kasalira ngadorong semangat ai jelema jadi jelema tong sok luhad lahed kana jihad ikuti jejak Abdullah bin Mas'ud walau fisiknya sangat pendek tapi semangat jihad tidak pernah ketinggalan beda maneh awak jangkung gede tapi memenek maneh jangkung gede awak duit boga anu kang anu bi ahli lebad ya Allah sebenarnya mah maneh maca sholawat bangun tarawih da sholawatna sholawat hiburan matullah salamun jangan marah ibu-ibu wong saya yang mengadakan lombanya juga nggak apa-apa ngantong terus gitu wae malah ku santri di dieu mah sholawat badar teh di puasaan saminggu puasana macana 40 balik saputing coba karasa teu kumaneh eta na pek wae wa geus encan eta urang mah ngijazakeun pan saya geus beres sholawat nariah bare tuh hek rek dipecahkan supaya sholawat badar ulah dianggap lagu hiburan wae ungal grup gamus grup hadarongan aya we sholawat badriahan mah geunah dilagukeunana bahar basi teh jangan kumaha we ngalagukeunana anu kieu salatullah salamullah salatullah salamullah kumaha salatullah salamullah kumaha we teh mah numawana ngan nu muasaan mah siga eueuh coba jamaah Zainiyah tong mung disebutlah maneh teh jamaah naon coba maneh nanya jamaah Zainiyah angkat tangan we angkat tangan bek kitu lah bek teh jamaah Zainiyah aning loba euy urang jarah yu
wali songo ongkosna ting sabaraha berena 500.000 tak gitu sok orang rencanakan setahun sekali jamaah pengajian azainiyah. Apakah itu jamaah majelis taklim pengajian mingguan bulanan tong umum lah sebenarnya nama orang zikir nama di bawah surya layak mursyid nama Syekh Abdul Qadir mursyidna Kiai Haji Ahmad Sohibul Wafat Tajul pangarsa Abah anam ajangan jajan mursyid lain ting tarik kayak ngomong lain gitu mursyid lain tak gitu mursyid mah pangarsa kudu kitu we dina diajar tarekat ceh mang penggeus maot guru mending ku aing urang palitekeun ye jelema jadi seleresna mah perwargi mung aing naudzubillah min dalik kikituan entau terus beliau mursyid nama beliau urang mah kieu we jadi murid mantena pan keur ngomongkeun Abdullah bin Mas'ud ditanya dengarkan yuk sama-sama tanya ayo barangkali kamu punya target dalam perang Badar ini ya Rasulullah. Kalau make ya Rasulullah tong Rasulu ya Rasulullah imah dina CD dina kaset ya Rasulullah kanyawan bodoh ya Rasulullah. Apa targetmu ngomong saya mah gak repot-repot pokoknya Abu Jahal bagian saya dengikeun anak buah Badar jelema nu fisikna panglemahna pangleutikna justru mentana jenderal nanti ditu Rasulullah meneting bingungna eta aduh ya budak cing ngukur diri atuh mun arek di ditu teh ngabunuh kitu ngabunuh kopral ieu Abu Jahal bagian abdi sekaligus memberi contoh kalau dalam berjuang jangan suka mengambil pekerjaan yang paling kecil imah titah mangulan batu nyokotan ulah lemetna kitu santri dewek di dia kitu kayak ditaplek bujur cieu di dia mah santri tiba heula ge geus kitu we kudu jihad we wah cenah mung mah santri kadinya terserah sebab saya tahu pesantren-pesantren yang memanjakan santrinya sok ilmu sok intelek ternyata dia jadi orang malas nantinya. Nyi santri uing mah sok rek titah naon kumaha heuh titah daang komo tah geuning eta aya gambar si Asyaf lain ngomong pasukan Badar teh kieu we santri urang ieu geunah ya dianggo calik kesang santri dewe marukan ieu lain gawir teh babeh eman ya menang gawe itu cu sadayana ge raos jango calik mangga cobian kieu we santri uing datang bapakna make mobil halus make Fortuner bapakna datang nanya budakna keur bapakna geus sapada anak aing di kieu naon ngamek babalik Beung harso teh sia bapana da anak sia mah teu gablekna naon ninggang budak gede bapana bangkrut banyak terjadi anak-anak manja dimanja karena orang tuanya kaya begitu dia besar dewasa ayahnya bangkrut perusahaannya jungkir da boga mobil lagi menang nganyuk bola perusahaan lagi loba dirongrong dan lain sebagainya jungkir tuntunan kedua itulah jadi orang-orang stres. Ih kemudian saya diomongkan hiji 2 3 4 5 sama boga babaturan salah letres teman saya waktu di pondok dimanja dia dimanja dengan saya kercicing di warung Hamim disebutnya teh si iya masih balangsak disebutnya si Jejen aya babaturan anak nu samana namanya hampir sama mau disebutkan bisa ditepikeun kumaneh hampir sama weh oi wedadari ti asrama itu teh ngegerowan ka Hamim teh ada
ai dedengan Hamim meureun jejen aya cek Hamim tuh buring teh wedadari ka dinya santri putri bu wedadari itu datang ke warung karena kata Hamim ada. Begitu datang ke dinya aya budak ieu hek bedegul hek hideung kerdaang dirinya jeung kurupuk aduh eta bahasana nu gareulis dikira si titik-titik ternyata si jejen pelem tak euy kan iga teh pelem aduh inung saya mendatang ke ponok atau mawa cau keur kaajengan bari leumpang turun tina jeep nu keplok teh ning jeep baheula jeep 48 baheula macan aya carry Pak kalau ayah dia datang siapa dia Nissan Patrol waktu itu sama dengan Land Cruiser sekarang datang sakali mangsa lain malikeun ka nyeri mah dengekeun sia sekali mangsa satu saat saya jarah ke Pamijahan saya jarah dalam kapasitas saya sebagai pengurus majelis ulama kabupaten dengan mobil Mercedes walaupun Mercedes tua tapi antik tahun 75 saya ketemu beliau si dulu yang diidolakan karena anak orang kaya dan tampan saya tanya beliau asa pulan mohon Kang di mana ini teh Manawi abdi mah kieu we subhanallah sihina dimuliakeun nya jadi pengurus majelis ulama kabupaten nya boga pesantren gede dan lain sebagainya dakwah ka mancanagara si pulan nu di ponokna keur dimanja jadi jelema teu boga Allahu akbar satu lagi si pulan teman saya dari Jakarta saya bisa napalkeun bujur karena jok Mercy teh nu bapa manehna Fiat nu bapa manehna motor Vespa nu bapa manehna tapi dia anak manja kuliah di Kuwait sedangkan saya cuma ya kuliah kastrologi weh putar-putar bakar kastrol bu kastrologi itu di pesantren Allahu Akbar subhanallah Allah membalikkan keadaan dia ayahnya wafat tanahnya habis di Mampang Perapatan sedangkan saya anak tukang kampung terus naik martabat datang ke sini assalamualaikum bari ngeluh Jen maafin gue ya emangnya lu punya salah apa sama gue ya gue kan dulu sombong sama lu nggak apa-apa alhamdulillah cek simkuring dipanyokotkan kunci mobil 5 nih Ji lu mau pakai mobil yang mana gua dulu kalau ke rumah lu gua selalu dibawa sama mobil lu sekarang giliran gue lu mau pakai yang mana yang lebih hebat lu pakai mobil majelis ulama tuh supaya menjadi kelihatan sebagai pengurus ya kerelang kuling mau pulang ya mau pulang nih buat pulang jangan gua malu jangan malu lu dulu ngasih sama gua sekarang gua sama lu banget boga anak di manja di ogo taplek poin sia teresep deh kah kawali murid anu sok ngogo-ngogo budakna teh geus mah gagal anak nangke tuh santri uing ngateunya dasar pajejen ai ngomong sok ngacapruk jadi Abdullah bin Mas'ud teh naon tadi teh pendek tapi dia minta apakah dikabulkan oleh Allah menurut rasio mana mungkin Abdullah bin Mas'ud ingin membunuh pemimpin besarnya kafir Quraisy izin Allah dalam perang yang sangat campuh seorang sahib Rasul sampai hari ini saya belum tahu namanya siapa nyikat awakna Abu Jahal yes. Luka Abu Jahal tidak bisa bangun lagi ngagoler barang nyawa narek dicabut ku Ijrail cek Allah jangan dulu Ijrail jangan dulu dicabut kenapa ya Allah
ada yang pengen dengekeun sia Allahnya anak Abdullah bin Mas'ud ku sabab milu tara laktirilik we coba euy ai ka dieu teh geura nya posisikeun jadi pejuang tong hayang jadi rangkono krengkenek entong di dieu urang sama-sama merendah sararea. Abdullah bin Mas'ud keur nguriling kapanggih ka nyahoan ieu jangot Abu Jahalnya dia bisa anting metakeunana kan jadi maneh seueur ya ai geus kitu mah teu ngalawan atuh. Kalau Abu Jahalnya masih di atas kuda pakai baju besi mana bisa Abdullah bin Mas'ud melawan dia. Ini geus ngulahek cek Abdullah bin beak geus mudah-mudahan jadi Abdullah bin Mas'ud sekurang-kurangnya gitu. Hadirin rahimakumullah, Rasulullah sudah memberikan petunjuk bahwa agama Islam yang dihijrahkan ke Madinah dikembangkan ke utara ke Eropa, ke barat ke Afrika, ke timur ke Yaman. Tas Yaman dari daerah pak nges tong terus dia ngomong nak ade. Jadi ke timur dari Yaman terus ke mana? Ke laut nges kadinya mati ke Yaman kaki dulu mah. Peta tuh lihat ini Mekah ke sini ke Yaman. Kalau kita naik pesawat dari Indonesia biasanya ke sini pak, baru ke sini ke Jeddah, di Madinah, ke Afrika ke sini, Mesir, Libya, Tunisia, Aljazair, terus ke dia Islam nyebar, Alhamdulillah. Apa ajaran utamanya? Ajaran utamanya adalah iman, Islam, ihsan. Iman, Islam, ihsan. Berapa kaki? Jawab. Rukun agama Islam 1, 2, 3. Rukun Islam. Maaf, saya sendiri dari mulai kecil belajar dari diniyah sampai sanawiyah aliyah, rasanya guru nggak pernah ada yang mengajarkan begitu, sehingga sampai hari ini kita hampir keliru mana dinul Islam, mana Islam. Ini perlu dijelaskan. Bisa jelaskan dari Lampung sampai Aceh, dari Banjarmasin sampai Manado, sampai Sanggau, Makassar sampai Manado, dari mulai Banten sampai Kupang saya sampaikan. Mohon doa nanti 28-29 kita merencanakan ke NTB dengan Pak Gubernur NTB. Di Indonesia ada 2 provinsi yang dipimpin oleh ulama, Jawa Barat oleh Kiai Haji Ahmad Heriawan Al-Hafiz, dan NTB oleh keluarga besar Asy-Syafi'iyah. Oh dulu sadayana. Baik, jadi 3 kaki tripod 3 kaki tata ieu layar 3 tuh sukuna, tukang foto 3 sukuna, dipatahkan 1 berdiri atau roboh. Yang populer di Indonesia, di Malaysia, di Singapura, di Thailand, yang populer cuma 2, iman Islam. Ihsan tara disebut-sebut. Budaya. Kalau ditanya ek naon euy ka dieu cek ajengan nyuhunkeun doa pangersa hoyong dikuatkeun biasana pas weh siga-sigana buah-buah pangersa ge lamun teu ulin ka nagrog mah euy saumur-umur weh kitu turun anak incu. Yang dibicarakan hanya 1 lagi jarang seakan-akan dia bukan rukun agama Islam. Bedakan rukun agama Islam 3, iman Islam ihsan. Rukun Islam 5, syahadat, salat dan selanjutnya. Saya ulang. Rukun agama Islam 1, 2, 3. Rukun Islam 1, 2, 3, 4,
budayakan ke keluarga, ke masyarakat ngomong nak itu. Para ustad mun pidato muga-muga orang sadayana ngariung di tempat dina raraga muharraman, dina raraga maulidan, dina raraga rojaban supaya kuat iman Islam ihsan. Jangan habis sampai di Islam. Dengan adanya Anda mengatakan hanya sampai Islam, sama dengan Anda mengkhianati Rasulullah, mengkhianati malak Jibril, mengkhianati Allah. Allah menurunkannya 3 kaki, dipotong hiji jadi tinggal 2, robohlah Islam. Pakaian geus kawas kafir, gaya hidup seperti kafir, usaha banyak riba, akhlak tidak baik, ibadah lemah. Penyebabnya tah ia dipotongkan. Pak Kiai, kenapa umat Islam sekarang berani mematahkan itu? Disengaja grand skenario orang kafir yang menjajah di Indonesia kurang lebih 350 tahun mematahkan yang satu. Jangankan bisa melaksanakannya, definisinya saja masih giung, masih pusing. Saya menanya, ibu-ibu, bapak-bapak, tentang iman dulu. Jadi loba Malayu yang ngomong depan banyak beberapa orang yang dari Jakarta, asalnya bukan dari Sunda, yang dari Padang, yang dari Sumatera, dari Makassar, dari mana-mana, nggak paham bahasa Sunda, mentah karena Malayuannya nya. Hadirin rahimakumullah, coba Bismillahirrahmanirrahim. Iman ada ilmunya, ada prakteknya. Saya mau nanya, ibu-ibu, bapak-bapak, sudah ada bekal iman dasar? Bekal dasar iman sudah? Saya mau nanya, siapa Tuhanmu? Apakah Allah itu ada? Apakah Allah itu pertama ada sebelum yang lain? Apakah Allah itu abadi? Wujud kidam bako. Apakah Allah itu melihat, mendengar, mengetahui, gagah, kaya, mengkayakan, pemberi rizki? Itu ilmu nauntah. Saya sekarang mau nanya prakteknya, praktek iman. Perhatikan, asa kumaha praktek iman cenah? Iman praktek iman. Buktinya kalau kamu sholat, praktek iman. Di ujung dalam niat dikatakan lillahi. Jadi usolli fardhu isya'i arba'a rakaatin mustaqbil kiblati adaan imaman. Tak eta ngucapkeun lillahi ta'ala, itu praktek iman. Sebab sholat yang tidak lillahi ta'ala tidak pakai iman. Patah satu kaki, gagallah dia. Jadi ada ilmunya, ada prakteknya. Paham praktek iman dia? Buktina dina usoli make nawaitu sama godin an ada ifarisya Ramadan hadisana lillahi. Nawaitul hajja lillahi. Itu praktek apa itu? Sekarang praktek Islam, salat Islam, fikih, ibadah tauhid. Allahu Akbar. Tata larana bismillahirrahmanirrahim. Rukun salat ayat 17. Hiji niat, 2 takbiratul ihram, 3 maca Fatihah, 4 ruku, 5 tumaninah, 6 i'tidal, 7 tumaninah, 8 sujud, 8 tumaninah, 10 diuk, 11 tumaninah. Nah, terus ketika seterusnya sabaraha praktek tuh bisa dipraktekkan. Allahu Akbar, praktek takbiratul ihram, praktek Fatihah, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin sampai akhir. Praktek ruku tuh, praktek i'tidal tuh, ada ilmunya, ada prakteknya. Sekarang ihsan, ada ilmunya, ada, harus tuntas. Anda belajar Islam, kiai Anda, guru Anda tidak memberikan yang 3 ini secara tuntas, hianat beliau. Anda dibodohkan. Ibadah Anda rumpung, buntung, patah, tidak sempurna. Sekarang definisi ihsan. Arek ku Sunda, rek ku Arab, rek ku Indonesia, kumaha maneh sok?
pan tadi ge iman aya definisina, Islam aya definisina, aya ilmuna, aya praktekna. Sok ihsan nyaeta breng kira-kira barusan yang bicara semua sebagian besar sebagian kecil. Islam ti orok geus kumisan kitu geus jangotan geus incuan geus wisan kelanan can dititah tong sok eta jadi salah nuduh saya tong sok pindah ti heula ucu kembali ke sini tuh aya di euy balikan deui itu ngomong teh panese ngomong teh coba nih ka dia naik ke jadi panawari asa kitu we sia sieun-sieun acan nya jelema loba kieu diulang ya. Iman Islam aya ilmuna aya praktekna, ihsan ge aya ilmuna aya praktekna. Ilmu ihsan definisi takrif diulang sadayana rek ku Arab rek ku Sunda rek ku Indonesia, silakan dengan Arab dengan Sunda Indonesia atau Inggris please ya. Ihsan nyaeta tetep nu ngomongan saeutik ieu teh mu ngomong atawa teh nyaho angkat tangan nu teh nyaho jujur entong kieu jujur mah kieu ngacungna. Andai Anda tidak kena grog lain agul, siapa yang bertanggung jawab terhadap Anda? Eta ucu matak tong digogoreng uang masuk lila teuing ngajina nu matak jadi lila maneh banget bodona nyalahkeun saya geus capek tiburang mula saya mengaji isuk mula geus ngalayan tapi kan kasihan Anda ngaji terus-terusan eta teh kumaha teh muludan teh ngonang mau balik ti Jakarta teh ngan amek-amek kan ngonang ti Bandung nyanyi mau balik teh ayo kieu ini makanan pokok ini dasar ini wajib ini satu patah Islam Anda patah. Hai itu ngomong Indonesianya supaya semua bisa. Ihsan adalah melaksanakan ibadah kepada Allah dengan kemampuan seakan-akan melihat Allah, andai pun tidak yakini Allah melihat kita. Coba diulang. Ada loba nu ngomongna euy. Sunnah ibadah orang ke Allah kalawan keyakinan. Kaya ningali ka Allah. Mun teu mampu yakin Allah ningali ka urang. Sakitu takrifna itu definisi ihsan. Saya minta ibu-ibu satu bicara. Satu ibu-ibu bicara. Ini wajib, Bu. Selama ibu tidak mampu memahami dan menerapkan ini, maka ibadah kita sebenarnya teu sah. Kudu bejakeun. Kudu dieceskeun pisan mah ngomong teh yang diogoh we teu sah. Apaan rukun itu tilu teh? Langit rukun hiji. Moal dikabul ku Allah. Da ceuk Allah ingin mesena ge tilu kurang hiji teu kaji. Naon ieu teh? Sambal. Kudu aya naonna sambal? Cengek, uyah, gula. Orang datang, naon ieu mah? Ieu uyah jeung gula teu make cengek, tuh ditolak. Allah memesan semua ibadah harus iman Islam ihsan. Lalu Anda tidak pakai satu, nyabayahna we ditolak. Ai kudu dicentrekeun pisan ngomong galak mah kitu. Urang mah karunya we ka maneh? Umur geus sakitu blek-blek keneh wae kumaha. Ari ihsan teh nyaeta ibadah ka Allah kalawan keyakinan saperti nanyok ka Allah. Mun teu mampu yakini Allah teh nanyok ka urang. Praktekna tuh. Sekarang praktiknya
praktek ihsan kumaha praktekna da lain ucapkeun lillahi ta'ala. Ihsan mah praktekna lain ku gerakan, lain ku babacaan, urusan kolbu. Praktek ihsan adalah munculnya kemampuan melihat Allah dengan mata batin. Ngomong, praktek ihsan adalah duh, kena ya guys beting kumaha tuh itu diomongkan heula tadi amanat tipun guru kemampuan melihat Allah dengan mata batin. Apakah ibu dan bapak masih hidup sekarang? Telunjuk si uak kelihatan atau enggak? Allah kelihatan atau enggak? Nah gitu, tanya ngaranna teu ihsan. Sumuhun. Waduh, ini maju kena mundur kena, membahasnya juga Pak beresiko Pak. Kenapa ulama lain tidak bisa menyalahkan Pak Jejen? Sebab saya juga pasang kuda-kuda dulu. Sebelum saya menjelaskan makrifat secara hakikat, secara mendalam, saya persiapkan dulu: satu, ilmunya; dua, prakteknya; tiga, SK-nya. Maka SK hula, dipilih hula dari muktamar. Setelah saya terpilih, mempunyai wewenang, baru berani membahas yang begini. Kiai-kiai yang tidak punya wewenang tawarani ngebahas kabeh enta. Sebab kalau Anda membahas seperti ini, Anda akan disebut aliran sesat. Kenapa disebut aliran sesat? Nun rangkeun Islam sebenarnya sebab mereka yang tersesat. Mereka tidak tahu ilmunya. Yang menerangkan seperti ini dianggap salah. Sebenarnya mana salah tanya teman ya anak mending picana ihsan mah tuh pan kitu jadina. Duh ieu mah jelimet Pak ngabahas nu kieu mah Pak. Ieu curug katingali ku panon zahir. Panon batin urang keur nempo ka Allah teu. Kumahnya cenah nempona kumaha? Lain nempo kudu katenjong baranyai keyakinan dalam diri kita bahwa di balik semua yang ada ini adalah ada Allah. Lain di balik tukang ngeunana nyumput lain. Maksudna salah dewe ngomong depan. Disagigireun susah dewa disagigireun kos nyong celok. Dijeroan dikorehkeun eueuh. Lah kumaha atuh? Kumaha dia ngomong itu? Di balik semua yang ada ini adalah Allah. Saya sudah berani mencontohkan dari dulu. Ya taplak lain. Yang bikin taplak ini si Neneng, maaf Bu Neneng. Suaminya namanya Pak Asep. Neneng meninggal duluan, Asep masih hidup. Ketika si Asep melihat taplak, yang mengatakan mama. Kata si Ujang anaknya, bapak gila ya, kok taplak disebut mama? Yang salah anaknya bapaknya? Nggak ada yang salah, sebab kemampuan makrifat si anak melihat taplak. Tapi kemampuan makrifat si ayah melihat taplak tembus pada mama. Bila kau tuh bisa nu kitu ku hese ingat marah maneh. Saya tadi malu Pak, malu saya tadi di pesantren Al-Mursi, Miftahul Huda Al-Mursi. Rupina ayat Al Mursi di sok hadir ka dia. Pesantren yang besar, yang kokoh, sistemnya kuat, santrinya 2 lipat santri kuri, kiai na jararago. Saya mendengar kabar salah seorang kiainya wafat, saya ke sana. Maksudnya takziah, sebatas datang mendoakan ke kuburan titik. Saya berpikir mumpung ke situ saya bertemu kiai-kiai utamanya. Saya masuk ke rumah kiai utamanya. Ketika saya sedang ngobrol sebentar, datanglah
kiai sepuh yang lain di pondok itu juga. Punten seribu punten. Beliau menangis. Mana wajah jenazah mana? Da teu geus lila ngimpi. Ayeuna geuning papanggih. Malu saya mah. Ieu mah pesantren anyar keneh ieu Pak. Can asup kelas-kelas teuing. Itu mah. Masya Allah. Adrian Allah. Eta kaset didangukeun ku abdi. Jadi kajian hikam itu ternyata jadi konsumsi pengersa para ulama besar, Pak. Ya, geuning teu heureuy. Padahal saya jelema bodoh. Ternyata didengar Al-Mukarramin Kiai di Tangerang kemarin. Kiai terima kasih. Naon kitu? Itu lu pembahasan hikam itu. Tak itu nu kieu tanu diomongkeun kieu. Itu nu ditayangan ku para ulama teh itu. Ulama ge hese yang menang nu kieu teh ucuk. Hese komo jelema awam. Mata ku siwa dicontohan teh kana naon tadi? Taplak. Eta taplak menang nyieun pamajikan. Hege si Asep si Ujang sok pahili deh ka. Si Ujang atulah anak nah si Asep di balik itu sok itu nang tibalik malam ieu. Cek si bapak naon cenah ieu taplak teh? Cek budakna taplak. Mama taplak. Sabab aya anak nama panon nanyo taplak, panon batin nanyo taplak. Dengan tika dia jeung deuleunana. Tah ka Allah ge kitukeun. Ngan bedana ari mamah mah aya irungan, aya biwiran, aya Allah kumaha ngabayangkeunana, tong dibayangkeun. Da laisa kamitslihi syai'un, tos we yakini. Nang cenah? Ya naon dia? Makhluk, benda, hakikatna menang nyeun saha ieu? Jadi di tukang dia ya saha? Katempo teu? Ku batin katempo? Terlihat dengan batin? Diyakini dengan kalbu bahwa di balik selampe ini ada apa? Lain di baliknya lain. Di sabatineunana tuh lah kudu kitu suka ngomongna disabatineunana iya ku aing kapanggih dibere ku Allah bieu karunya cenah eta si Yujen keur ngajar dulu-duluna kana kamaripatan di satukangeun bisa dikorehan di sagigireun bisa dikorehan di sabatineun kapanggih di sabatineunana aya naon eta teh naon cu kaharti bieu kaharti disabatineun benda teh aya naon eta teh ilmul yakin eta teh can terpenuhi ihsan ucu encan sebab itu baru pengetahuan atas informasi dari si Uwa tong ungek-ungek teh ente can beres ya ipanya teh geus diterangkeun mah geus atuh Uwa rek cukup dina sirah kudu tembus kana rasa eta kudu tembus kumaha atuh nemuskeunana kumaha nemuskeunana ilmu mah dina sirah rasa mah dina kolbu ilmu mah nasirah ari rasa mah dina kolbu jarakna ngan dua jengkal jarakna ngan dua jengkal keteta deket engkau deket tapi jauh engkau deket tapi jauh nah kumaha tuh carana Uwa hayang ngucurkeun eta kanyaho nu geus dieceskeun tadi tentang ningali Allah teh geuning kitu dikucurkeun ka dieu kudu kulatihana beunangna teh kulatihan teu bisa ku pidato ieu mah geus teu bisa lajan profesor doktor super profesor botak-botak ka bujur-bujurna arek nyebut nu heureuf bi teh ngan bisa dianggap porno saya teh mentak botak ada bujur mah teh baheula ge botak wae aduh ai maneh sing ngarti we atuh kurang bereskeun ka karek rek wassalam tunuh hees balik jung kitu lah tong nganeng jeung saya
Tapi yang ngaji mahal ya Pak. Ini ngaji mahal ini Pak. Lain muji-muji mana? Pangersa-pangersa aja kan sangamun ngebahas nungki atau nuhun. Dengan alasan apik, dengan alasan sienti soledat, jadi tadi bahas. Akibatnya jelema jadi nyaho. Wayahna we nu kieu mah kudu menang resiko. Mun tukangan aya nu nyebut ajangan janjin teh sok hareup teuing ngabahasna. Da memang kudu hareup nu kieu. Jadi lamun maneh di tukang teu kahareupnya teh salah. Hadena anak paingan ku Allah anak diangkat heula jadi rois nasional, diangkat heula jadi syuro internasional. Jadi wani we ngomong kieu di Malaysia di mana rageg Pak nu menta nu hayang pembahasan kieu rageg. Ieu mah kalaka overacting we, becus ngadua meusan pada boga kaluar biasaan dipajang-pajang hareupeun jelema, tu jelema teh muji ka sia. Pada boga kemampuan kitu patut. Kitu masih limbat ge bisaeun. Manu kitu we da hebatnya eta ilmuna bisa ngejet botol teh kajauhan. Nu kitu mah euy ilmu encek ge becuseun. Kumaha carana ngolah energi bumi? Kagaiban nu kararitu teu kudu ge make iman. Cukup ku energi bumi tuh mun mah latihannya terus maneh tahan napas tuh. Lila kalilang kayak tenagaan maneh bisa medol botol teh kajauhan huarik nu kitu karomat teh. Ngapa kancang lempang nalur eta budak ge bisaeun. Ngaleungit Hindu ge bisaeun. Tong sok agul teuing kudu kitu patut. Nya, kade di urang terlalu ngagul nu kitu. Jadi nu disebutkeun wali teh jelema sakti. Jadi kasaktian nu dipujina teh. Lain katakwaan tapi kasak. Hebatnya wali anu bisa ngapung dipetakeun teh ngapung teh nepeuteui kana kelapa. Tungtungna jaka tingkir gelut terus. Jaka tingkir teu pernah salat. Talung-talung teh si kian santang mah meusan. Maka aya alhamdulillah tapi salatna mah terkatembo deh. Kian santang les leungit teh. Dasar negara aing Isa tika naon teh tadi teh ngomong teh isan teh kumaha isan teh ningali ka Gusti kumata naon seperti taplak menang saya teh cineneng katempo ku si Ujang salakina naon cenah ngomongna ai cek budakna tah ka Allah ge kitu kaharti ku otak tengus kana rasa can tak gitu jujur encan ari uyah asin ilmu atau rasa sia ilmu tama karek beja yen uyah asin ilmu cenah uyah asin aya ngarasa mah tak eta rasa teu ngomong deui. Naon euy nek pangneangankeun buah nu eueuh di urang pangneangankeun buah nu eueuh di urang ca korma geus ngasaan maneh heueuh hese ah tin rada jarang lah loba nuncannya. Tin itu enak agak ngeres anjana. Tin itu enak tahu bahwa tin itu kapan Anda tahu? Dari mana Anda tahu? Jadi Anda sudah punya pengetahuan merasa kitutnya tauhid nu beredar di Indonesia teh tauhid ilmu ngagolakeun hulu teu nemus kana rasa teu nemus kana
mantak torojol nu disebutkan muraqabah sep kancangan sep geus peuting sep mun aya kieu berang keneh heuh kuduna uwa jam 10 eureun tadi ngaji teh da ana ge hayang eureun teh tadi wassalam capek isukan kudu pidato di lapang yang hareupan jelema 7.000 isukan coba ana naon disebutna teh atuh penanggung jawabna tuh asup kana muraq nu mantak dina grog diayakeun tiap bulan diajar riyadho. Alhamdulillah nembe kirang langkung 60 urang nu sok hadir. Urang nagrog sok ngarilu tara euy. Baksit asoknya malam Jumaahnya. Hayo ucuh hasep mumpung wah hirup keneh. Engke karasana manfaat ajengan jajan mun geus maot. Aduh kaburu maot euy makrifat teh encan keur aya urang bareto gagab teu diwaro ajakanana engke geura kumaha mun anak tereh maot da loba babaturan anak anu ngarora keneh geus maraot loba ajengan aon caringin karek 60 tahun pupus ajengan nu di Cianjur tadi sekitar sekian pupus ajengan opan enom keneh pupus da anak ge meureun sah-sah wae maot umur sakieu sah ika hayang mah hayang naon hayang mengpeung anak aya keneh aduh itu natungtung letah omongkeun teh tadi mah diomongkeun ku ananya keur ngaji tafsir mah tadi ayeuna mah teu wani sok jadi fitnah ngadenge beja nu disebutkeun waliullah ngadenge beja nu disebutkeun waliullah eta teh langsung ti barang bijil tina beuteung inung waliullah bodoh heula malah belegu heula bengal heula cara Sayyidina Umar soboh belegugna ge heuh Sayyidina Umar mbak kuda ulah sok dieceskeun hormat mana lebih nakal antara Umar di waktu muda dengan kita sekarang Umar itu lebih dableng dari kita tapi kenapa ketika dia sudah menembuskan ilmu yakin menjadi ainul yakin hakul yakin dia berubah menjadi orang yang paling adil yang namanya Rabi'ah Adawiyah kita ajengan wani ngomong gitu saya mah geus berkunjung ka makamna geus geus ngawangkong jeung juru kuncina akang geus duitna bea ku udud hegerana rarabung kasih umi ka dieu lain ngalah sesa sama lain bong curiga wae ka saya teh saya teh dianggap jelema panjang kokod sok tuna cepet tabungkan tami kasaha wae mikeun nama kanu aya di dieu ka panitia menakiban tah wi sok ana setor saanu kiceuna mah ieu keur ka Mesir ieu cuk urang ngalongok dunungan mana wa Firaun eta si uwa cenah ngahina ka aing da orang tarekat mah kitu sih teh tara muluk-muluk sesolehan hayang jadi anak buah Firaun mung gitu pengen jadi anak buah Firaun nggak mau rumasa merasa tuhnya jelema geus tembus kana rasa mah memeh wawuh jeung anak mah maneh teh bola hayang jadi anak buah Firaun mung rumasa entah syariat wawuh jeung urang maneh jadi beda cara berpikir tah dunungan wah jangan menghina saya oke. Anda punya pegawai kerja di sawah dari jam 7 sampai duhur istirahat duhur lalu pegawai Anda ketika dilihat tidak ada di sawah ketika Anda cari ternyata sedang main layangan begitu dikatakan hei jang kerja
apa kerja-kerja? Kamu itu kan kerja di saya. Memangnya kenapa? Ya kerja dong, nggak mau weh. Kan kamu digaji, Jang. Allah, duit segitu dihitung-hitung. Sombong nggak si Ujang? Sombong nggak? Firaun tokoh sombong, tokoh baik. Jadi si Ujang sedang jadi anak buah Firaun karena sama-sama. Pernahkah Anda sholat akhir waktu? Sombong. Nya anak buah saha? Atau dulungan? Oh. Pancakakina nu hese teh cu. Oh, kudu make mantek munadoroh. Kudu make ilmu jero nu kitu. Untung aing najan ongkos mahal hujanan jika nagrok menang ilmu dewek geuning aing teh anak buah Firaun. Ngomong ikuti wa mending keneh ayeuna ngaku anak buah Firaun terus tobat ngomehan diri tepi ka soleh ngesang sepaeh henteu jadi anak buah Firaun tibatan ayeuna ngaku ahli surga jadi mung tobat ngarasa bener ningang paeh tetulus ke surga mending keneh ayeuna ngaku calon neraka engke tetulus. Lebih baik sekarang mengaku calon neraka nanti nggak jadi daripada sekarang mengaku calon surga nanti nggak jadi. Lebih baik Anda sekarang mengaku anak buah Firaun lalu Anda tobat memperbaiki diri dan akhirnya Anda jadi orang bersih, maka ketika mati Anda husnul khotimah, maka setelah mati Anda nggak jadi anak buah Firaun, ketimbang sekarang merasa tidak jadi anak buah Firaun, merasa sudah benar, tidak mau tobat, tidak memperbaiki diri, maka akhirnya Anda jadi sombong. Setelah sombong Anda mati membawa dosa atau mati tidak membawa iman, maka Anda jadi anak buah Firaun. Firauni nafsi, ngomong Firaunku adalah diriku. Itu tasawuf. Lain kudu mah badan we supaya keur tasawuf. Eta tasawuf marana. Pedagang bisa kitu, petani bisa kitu, tukang mulung bisa kitu, penyanyi bisa kitu, dokter bisa kitu. Semuanya menjadi tasawuf. Kitu aya tasawuf teh ucuk. Tuh, hek aya Firaunna di dieu. Nepangkeun. Ikuti wa nepangkeun tos sabaraha lami pangersa ngajepat teh namanya 4.000 tahun kunaon pangersa lami-lami teuing ngantosan salira yurek kita gaji teh kumaha cara jadi kieu bisa hayang nyaho ngaji tasawuf dina gro rek lebah mana enggak go goreng wae ka saya teh ilmu gentur tadi tinggalkan ku saya. Nahu syaraf ma'ani bayan badai makulah tuduk fikih tauhid tasawuf tafsir ilmu tafsir ilmu gentur kabeh ti rasas ti pangarsa ama masalah jamu aang Ciberem abuya panyalu eueuh nu ditinggalkeun ilmu ti pangarsa para guru di dieu. Ngan ku saya ditambahan ku kitab-kitab tasawuf nu jarang diaji di Sukabumi. Jadi lain pindah jangan jajan manami. Nya areureun nya enggak goreng teh ieu kan kekehe ngecebrek ke. Terus tiga naon tadi teh kudu dilatih pertama yuk muraqabah pertama ahadiyah muraqabah ahadiyah ngintip kolbu urang ngintip kasampurnaan zat Allah, sifat Allah, asma Allah, af'al Allah. Naon cenah? Ini metode untuk menurunkan pengetahuan makrifat, pengetahuan ihsan menjadi rasa ihsan. Kalau Anda punya metode lain, please silahkan. Tapi kalau Anda tidak punya, ambil ini. Sebab ini hasil uji coba Syekh Khotib bin Abdul Ghaffar As-Sambasi kahiji ahadiyah kumaha teh wa carana
tekadkeun dina hate Allah maha sampurna zatna, sampurna af'alna, pada melanana sampurna sifatnya, sempurna segala namanya, sempurna segala-galanya, tidak ada cacat sama sekali. Ini baru pengetahuan, baru diomongkan. Masukkan ke sini, memasukkannya menurut para ahli jangan kurang dari 10.000 la ilaha illallah. Amalan pokok pertahankan dari pengersa Abah 165 tiap pada sholat. Kada iya pengersa orang nagrok bahkan situ mana-mana eta sholat ulah sok naringalkeun dikir nu 165 eta mah lagu wajib. Kalau seperti makan itu nasinya Pak, lagu wajibnya itu, pokok itu, modal utama itu. Tetapi jangan cukup begitu, sebab dia harus dilatihkan. Upayakan rek di bumi mah enggak, di bumi masing-masing please. Mau di sini dengan si Uwa tanggal 7, 8, 9 please. Aduh kasihan si Uwa dilatih nyuguhanana ridho, umi ridhoun rek 100 orang, rek 1000 orang tiap menjelang mangga tuh tinggal gomong geus di ala rek nyieun bangunanana di kaler kunaon Uwa teu di dieu we atuh zikir teh sok kaganggu kudu ngaji, nu ngaji kaganggu kudu zikir untuk sementara, tapi nanti akan di atas kita. Mentak ngahaja dipaksakeun nganjuk tanah di belah kaler Kang Haji Jana, kita akan bangun yang sebelah bawah adalah untuk majelis zikir. Saya akan bangun 75 kali 7,5 kali 30 meter. Asuplah jelema 500 hek zikir kadinya. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tarekat lain ada yang dengan cara kopi, la ilaha illallahnya dikopikan. Diurang ti jalur suliyah mah henteu teu tengah kopikeun la ilaha illallah. Mentak Uwa ngabingbingna zikir. Maaf, tidak bermaksud ujub, tapi angkatlah tangan dengan maksud syukur yang telah menyelesaikan la ilaha illallah 100.000. Angkat tangan. Banggalah saya, tidak cuma-cuma saya berteriak membuka kitab, ternyata mampu. Eta nu disebutkan cek si kabayan dadeet. Ketika si kabayan bahasa Sunda, pepertelaan kabayan teh, dia melihat apa? Melihat sawah ada airnya, dilihat ternyata bawahnya itu langit, padahal bayang-bayang langit. Waduh, jero, dicoba dadeet. Betul? Ketika Anda dulu mendengar la ilaha illallah sabaraha ratus ribu 100.000 si kabayan teh dipecak teh ayeuna. Coba ngacung deui nu behareup. Angkat lagi yang sudah 100.000. Angkat tangan. Yang sudah beres riadoh di dia 100.000 angkat tangan. Adedi coba berdiri sendiri. Helanan. Kang Dedi heula. Ded, Uwa mau nanya, hirup keneh maneh? Teu coplok sirah. Aya keneh? Seger? Tegium? Yuk, saya menanya ibu-ibu satu yang sudah selesai 100.000 berdiri. Ya, Haji di Cianjur. Sok helanan satu orang. Ibu Hajah ini namanya siapa saya lupa? Ibu Tini, putri daripada wakil talqin senior Cianjur Kiai Haji Dahlan. Beliau sudah selesai 100.000. Itu coplok sirah. Tegium. Tumurag huntu. Hirup kene el dade et etah el dade et el dade et etah el dade et ngomong sesuatu yang diduga berat ternyata hidup. Neng Muti sudah selesai, mohon berdiri. Nih Sri Kandi kita boleh menyebut nama ayah, boleh nggak? Wak, boleh ya. Nah, kalau tidak diizinkan saya nggak berani nyebut, tapi kalau diizinkan saya akan sebut. Yang keras aja saya takut lupa. Profesor, dokter Idris, apa terusnya? Idris Idham, asli Padang tuh. Anak profesor, dia tukang urus jantung manusia di Harapan Kita, di rumah sakit besar anu miliaran di Jakarta. Anaknya di dia
ngajak usah dipapanas enteng rata secara rombong sih teh batur terus naik sedan mahal yang mana gedung ketua kelasnya siapa lupa lain anak inget tangan nanya we ke mana macam kayak Hansip kolonel Auri hayang naon hayang mudah-mudahan ya Allah kumati teh ngomongna maksudna ka harti teh berat letah rek ngomong teh tapi da kumaha geus ka harti lieur cing naon kira-kira maksudna sing loba nu ngamalkeun zikir riadoh teh geura ucuk tongan saeutik wae mulai tungtungna maneh manawi teu acan aya waktos teh mulai tungtungna ti kapaeh ge terus kitu nya lain hayang loba murid lain da mending kana eueuh maneh eueuh maneh masih teh kudu nyanggu gede moal poe ulah dianggap saya teh ngomong kieu teh ngajak-ngajak batur supaya loba pengikut nah da sia melidek barang perintah nu sok hayang loba pengikut teh hayang loba pentaeun teh ai ana mah karunya ka maneh kiai lain ajengan lain harta ngan sakitu ilmu ngan sakitu alah harta maneh sabaraha rek nanya aya nu imahna gedena 500 meter persegi teh imah anak 1000 meter persegi pan iya imahna yuk hor itu muncul saya hei keluar aing rek SD dinya pan imah rek komo mun buyung ka dieu eta imahna kabeh eta sekolahan kobong imahna eta kabeh maneh rek boga sakitu ladek lesok sombong ucu ilmu maneh sagede naon maneh teh terkenal ti ka mana maneh diulem ka manca desa diundang cuma ke manca desa bukan mancanegara hayu ucu kasep ngaji ka dieu tong heureuy mungpeung ana hirup keneh sok tu tangan waktu 3 poe sisihkeun jangan sampai keluarga anda tidak makan karena anda praktek dzikir di sini eta teh aha dia cukup Pak nanti dengan mengamalkan 10.000 sekali langsung mantap ke dalam belum mungkin harus sekian puluh kali mengulang-ulang 10.000 wah kira-kira engke abdi tiasa kun payakun langsung ngapung tah geus deui kadinya wae jori sim kieu aya abdi mah moal aya urusan ngapung-ngapung mah ieu warung wa teu kudu diudag-udag ucu urus tanggal takwa berkah mah bijil kalau anda bicara ke pengarsa bah warung abdi dikir bah abdi teh tani dikir bah dikir abah mah kitu aja jawabanan itu baru aha dia memantapkan, menembuskan ke dalam rasa keyakinan tentang bahwa Allah maha sempurna ahadiyah disebut. Dalil dalam Qur'annya geus katal arti bareto qul huwallahu ahad. Geuning qul huwallahu ahad ketika dinya maneh. Saya percepat. Insyaallah tidak saya bahas semua. Ulama ini mah mungkin sababaraha bulan mah gulak-gulak ieu we. Ngabahasna tereka bahas ke mana menit iya heula supaya beres heula sararea. Saya ingin semuanya pernah mengalami muraqabah, pernah mengalami riyadhah asma, bukan asma bengit, asma Allah. Kedua adalah ma'iyah. Awas ini sulit, sudah saya bahas di Jakarta. Imah sensitif Pak, bahaya lamun teu saimbang mantek jeung tauhidna bahaya ngabahas ma'iyah. Ma'iyah ngomong. Kalau ma'iyah tafsir. Nini pemajikan Mang Junaid, ma'iyah. Bu Iyah. Ma'iyah ma'a kebersamaan Allah. Kebersamaan perang pasukan A pasukan B. Perang yang menang A, yang B kalah, maka
yang mendapatkan kebersamaan Allah adalah tarik ngomong. Dua-duanya. Ini muslim, ini kafir. Maka kebersamaan Allah bersama cek anak guys ya, lamun lain ku ahli na ngabahas nu kieu. Heula terus heula lah tika subuh ge wa jeung lah. Kieu mah atuh penting wa jeung can pernah ngadenge ti mana ge. Da gampang lamun nyebutkeun can pernah ngadenge. Masantren 15 tahun. Jadi kiai puluhan tahun teu kungsi ngadenge. Kita terlalu sering mengatakan semoga Allah bersama kita. Kalau yang disebutkan Allah bersama dalam perang adalah menang, maka yang kalah berarti tidak bersama Allah. Kafir perang dengan muslim, muslim menang, kafir kalah. Menurut pengetahuan biasa, Allah bersama muslim. Menurut pengetahuan biasa. Sekarang balikan, kafir menang, muslim kalah, berarti Allah bersama. Ayo sih ngomong aja. Ayo. Muntah dibing-bing ku si bora kokok jelema bodoh ieu, ente giung ente. Ohnya. Itu kumaha teh geus kieu? Mari kita kembalikan kepada kaidah dasar. Awas salah paham. Bentak-bentak najan tunuh. Nyin wa kopi pe kadinya. Kopina dieu. Allahu Akbar. Hese ngaji nu kieu mah ucuk. Mah atuh ngomongna ika maneh. Ayana mah geus paham ngan ngomong ka maneh nu hese teh. Kosrek ngahuapkeun balung sapi ka orokna eueuh huntuan. Saya pegang tulang sapi, sedangkan saya akan memberi makan kepada bayi yang belum ada giginya. Ning rojok itu, bagaimana saya memblender tulang ini supaya jadi bubur, bisa masuk ke mulut Anda. Kos kitu wa teh euy ka salira teh hampurannya, hampura pengersa ajengan tong kasingungnya. Jagoso teh ilmu alat mungkin. Jagoso teh fikih, jagoso teh tatalaran tauhid. Tapi nu kieu mah euy. Naon teh wah hasilna naon hasilna kelanahan lamun geus teu kadinya ku abdi dinyakeun teh hasilna meunang kanikmatan hirup, meunang kanikmatan, meunang kebahagiaan hakiki, kebahagiaan hakiki. Urang teh cing sok ngalaman bahagia sok ngalaman sedih. Tah eta teh bisi teh nyaho akibat ieu teu asak, akibat ieu teu asak. Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim. Da ari hamba Allah nu saroleh maka kasih Allah pait amis sarua. Pait amis jadi sarua. Musibah anugerah jadi sarua. Tuh, mak iya. Bismillahirrahmanirrahim. Hareup tukang. Hareup tukang katuh ca luhur handap luar jer di bulan ku Gusti saha teh. Jadi Allah teh deukeut. Apakah kita melihat? Apakah kita melihat? Oleh kita, oleh Allah. Apakah kita mendengar? Oleh kita, oleh Allah. Mencium oleh, merasa oleh, meraba oleh, melangkah oleh, bergerak oleh Allah. Jadi Allah beserta apakah cacing berjalan? Berjalan oleh. Jadi Allah beserta. Tuh sia, awas. Iraha maneh ngomong gitu.
Aduh ruksak cenah jangan jejen mah Allah kuat disebutkan bersama cacing. Oh, maka saya mau bertanya, kalau Anda mengatakan cacing bisa bergerak bukan oleh Allah, kafir Anda. Sama dengan Anda mengatakan bahwa cacing hidup bukan oleh tuh sedengekeun ulah ngarasa salamet eta pikiran kitu, justru ngacok teh maneh. Binatang suci hidup oleh, bergerak oleh, berjalan oleh, makan oleh, melihat oleh. Binatang najis berjalan oleh, bergerak oleh. Saya ulang, binatang suci, ayam contohnya, bergerak oleh, hidup oleh, makan oleh. Jadi Allah beserta hayam. Aduh kumaha nyebutkeun Allah beserta binatang najis euy. Disebutkeun siga ngahina Allah. Teu disebutkeun ai anjing mah lain ku Allah. Murtad deh. Pilih hekan. Nggak salah tak kudu disebutkan. Bisi aya nu ngarekam, tuluy engke didengekeun ka sasata dengekeun ngacona aja ngejejen. Ta euy dengekeun euy yen Allah beserta anu salah deui saya. Teu dijelaskeun, maneh teu nyaho-nyaho. Nu mataku Nabi Daniel singa lapar kalah ngeluk. Karomah teh ku kitu bungsu ku kayakinan nu diasah, kayakinan nu di ayah hayam anakan anakna leutik keneh maneh liwat ka hayam eta hayam hormat atawa ngarontok ngabintih cukurang teh yam kunaon teh make kitu panya teh careuh entong waka ku meong maneh mah bisi dihakan beak tong waka ku orai naga tong waka ku hayam meh heula ngetes dirina cobian mun aya atau aya anjing keur ngagugug maneh lewat terus yang budak punten lain rek ngomong karomah lain nanti setelah Anda meyakini bahwa urangku itu si eta ge ku itu jadi sarua segitiga ka ditu diasah we keyakinanana maneh liwat make geus pernah maneh liwat ka anjing kalakah ngalehek dager hees tadina maneh lalaunan nya wah nu kitu mah badog ge bisaeun tuh jang cuk kuat langsung praktek aja ai cai teh tuas atawa hib biye ditincak ku maneh biye kunaon ku Tariq bin Ziyad menituas kapungkur ku yakin kayakinan diasah lamun Tariq bin Ziyad baheula rek nyebrang ka Spanyol teu bisa lempang na luhur cai moal tulus Spanyol jadi Islam sabab naon sabab kapalna diduruk kumaha atuh anggeus bismillah ngagidig numpak kuda na luhur cai ka ditu tong ka dipecak don't try at home pan karek ngadenge maneh masuk hayang dibecak ayeuna datang udag-udag nuki ana boga keyakinan Allah Maha tahu andai ini terus dijalankan satu saat nanti kita akan kembali mengalami zamannya Wali Songo kita akan kembali mengalami zamannya Auliaul Baghdadi di Baghdad masa kali boga wali 1100 iya mah wali-wali dayan mah aya ajangan jajan atau teu acan nah atuh make mah ngomong mengantar saya adalah pengantar mungkin anda mah teu berhasil ngolah diri tika kitu maneh nu berhasil na engke kitu ucu pangarsa abah ngadawuh ka kuring jen lamun aya nu hayang diajar zikir talkin gancangan teh beuting jadi walina mah heula batur kadinya lain awas ngaliwatan aing sia penyakit Sukabumi asah 10.000 ucu 10.000 tilu jamun kalau sendiri berapa bu 2 jam selesai ya kalau cepat 3 jam selesai 10.000 la ilaha illallah la ilaha illallah tong gacang teuing deh
ngajeng teh ngudak jumlah salah deui ge fitnah deui tuh nya kana grog mah mentak ke kedupa nyawat wajar we wajar la ilaha illallah wa ijazah deui tong henteu apaan waktu talqin geus diomongkeun sakurang kartos aya mah. Jadi Anda mengintip kebersamaan Allah. Jadi Allah geus bersama orang, sudah bersama semua makhluk. Apa atuh ajengan nu disebutkan kebersamaan Allah ketika perang kita menang, padahal mereka juga bersama Allah. Kebersamaan yang lebih dari yang biasa. Kebersamaan yang lebih dari yang eta ngaranna nu disebutkan kemenangan. Kebersamaan mah makhluk itu bersama Allah, ucu jamu ge bersama Allah, balimbing bersama Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Akrobiah keur kedewe lah geus dua we heula nya. Heg praktekkeun nu dua ge kumaneh asah di. Jadi aya mah wiridna teh sadaya teh teu kieu. Kunaon kang mereka gitu mitoha. Galak keneh we. Nanti motor can lunas imah butuh hutang Anda akan lewat daripada rengekan murahan tadi. Anda akan beralih kepada rengekan makrifat. Rengekan Jadi gimana nih kalau meminta permintaan Allah tidak tercapai, andai mencapai Allah gimana permintaan lebih dapat lagi. Mau kudu contoh aja memang salam ya kudu contoh nih mah tadi nggak sih contohnya. Bismillahirrahmanirrahim. Si Ujang bogoh kasih is mimiti wawuh nenyerupa bunga seri bunga bere kopi bunga, bere salampai bunga, bere duit bunga, diberi nyabak bunga, der kawin, diberi seri, teu bunga, nyabak, naon nyabak hati, kopi, naon, irung mancung, teu perlu, bibir ipis teu perlu, pareuman lampu, digancangkeun mak kitu ngan bangun teu kaharti kumaha, kaharti teu, saha. Bogoh kasaha mula-mula dengan menyebut namanya saja sudah apa lama kelemahan ketemu jadi apa tersenyum lebih apa ngasih permen jadi apa nyuguhin kopi lebih apa ngasih selampe. Ketika Anda menikah dengan dia maka dia memberikan selampe. Apa kata Anda? Sanu perlu gitu kopi apa perlu gitu? Yang kuperlukan adalah zatmu awak manih nu perlu ku aing rek digali teu karek seuri saya mau geus eces gitu. Sebelum Anda belajar dzikir ma'rifat, kontak dengan Allah adalah permintaan. Dengar namanya, ya Allah rizki ya Allah lama kelamaan ketika Anda mendekat dengan Allah, ilahi anta zatmu yang kutuju mana mah meureun hayang eta henteu ya Allah mana mah henteu ya. Jadi lamun benang zatna komo pamerena. Ini rumus luar biasa ini yang dikejar oleh para ulama dunia ini. Omongan saya disebar ke 70 negara Pak melalui NU online, radio, komputer. Hanya 4 pembicara yang dipakai dari seluruh Indonesia. 1. Kiai Haji Dr. Sahal Mahfud Rois Am Nahdlatul Ulama. 2. Profesor Dr. Akil Siraj Ketua Umum. Yang ketiga Profesor Dr. Lukmanul Hakim. Yang keempat urang percaya atau percaya sabodo setel internet integrat, setel di imah internet. Dengarkan dari NU online Al-Hikam kajian KHJZN Jenabrin Sukabumi, didengar oleh 70 negara.
Bukan saya sombong. Hei orang bukan babarengan, oh. Alhamdulillah. Jadi orang itu kajian internasional pengersa. Orang Mesir, orang mana nggak ada rengekeun itu ngaji. Diterjemahkan ke dalam bahasa negara masing-masing, Pak. Ngaji di dia teh diserap ku radio, diserap. Dari kasalira hungkul. Aiman nih. Bismillahirrahmanirrahim. Usikum ibadallah wa iyaya bitaqwallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftahli bi futuhil arifin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala al-habibil aliyyil azim Sayyidina Muhammadin al-hadi ila siratil mustaqim. Kalimat la ilaha illallah diucapkan dengan dengan lidah, ditarik dengan rasa dari pusar ke ubun-ubun, menembus 3 latifah gudang sifat manusia. Gudang sifat manusia bukan pada daging hati dan bukan pada posisi jantung, tapi di wilayah bawatin manusia, di wilayah lataif manusia, latifah litafah manusia. Maka diucapkan dengan la dari pusar ke ubun-ubun, ditarik ke atas, ilaha sebelah kanan di dada, menembus 2 latifah, illallah menembus di sebelah kiri. Ucapkan sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. Lagi. La ilaha illallah. Lagi. La ilaha illallah. Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Amalkan setiap pada salat fardu 165 kali. Talqin mah disagedeungkeun sagedeung, dipanjangkeun panjang. Pelajaran seperti ini sudah lewat batas, Pak. Sudah tidak ada sekat kelompok lagi. Geus teu memperbedakan antara NU Muhammadiyah Persis geus kieu. Al-Mukarram doktor siapa yang dulu ikut? Doktor Nasrullah ya. Beliau doktor dosen dari Universitas Muhammadiyah. No problem, tidak ada masalah. Ya, nu kieu mah geus tengah gugulung kelompok nu kieu mah. Geus liwat tina paket rok urusan tetek bengek hilafiyah, geus liwat. Nu ditujuna geus ka Allah, Pak. Kunut teu jadi masalah. Ngacir teu ngacir curug teu jadi masalah. Ngusap beungeut teu ngusap beungeut geus tadi permasalahan nu kieu mah. Kartos. Jadi sabarana mah ieu mah geus Islam makro ngaji di dieu mah. Mangga ti Muhammadiyah ti Persis ge lain ngabe bid'ah wae. Apa cek maneh kudu ma'rifat ka Allah cek sararea ge. Puntennya tuh parantos amalkeun tiap pada salat fardu paling kurang 160, lebih banyak lebih. Antara lain yang disebut banyak teh per apa tadi? Per muraqabah berapa? 10.000. Muraqabah lalu 10 ribuan pek 20 kali 10.000 plus nu sajian aya nu 60.000 jeung 30.000 jadi 230.000 baru masuk nanti kepada muraqabah asma. Muraqabah asma adalah la ilaha illallah deui 100.000 kakarek asma sajian, atau seperti yang sudah kita lakukan la ilaha illallah dulu 100.000 baru asma yang lain nanti muraqabah yang 10 ribuan. Please silakan, jangan lupa ia amalan kelas tinggi tapi tingkat PAUD. Oh itu kelasnya kelas tapi kitanya PAUD mantak di dia mah ongkoh dikir riadoh berat tapi santai, capek-capek jara renuh keluar malah ngabubur ke ditu kemana meniti awe keun bae lanan da ieu mah play group kumaha tuh nyebutna play group di kelas luhur gitu. Play group di kelas, kenapa disebut kelas luhur? Dan memang wirid kelas tinggi. Kenapa play group? Supaya orang telegek, stres, santai aja, santai. Sararantai itu, sararantai. Mudah-mudahan. Kunaon wa mending ngajak kalobaan, engke bulan payun ngarah geura muka pantol langit. Si uwa teh targetna teh eta ucu hayang geura muka pantol langit, hayang geura turun pitulung Allah, hidayah turun sa Indonesia, tong sa Indonesia tuh sa Sukabumi heulanan. Naon cirina uwa urang Sukabumi bager kabeh atawa lolobana bager, masjidna pinuh nu tahajud sararea berkah turun eta nu disebutkeun Korea Mubarak. Iya kadi gak moal beunang ku wirid biasa moal, Pak. Moal beunang ku dikir sakitu moal beunang ku salat sakitu moal. Ana mah apal etana apal nomor naonna teh
nomor kode nah kudu aya heula ribuan jelema anu ibadahnya an ka Allah. Cing rek nanya aya malak Jibril jumeneng keneh sugan geus pikun henteu pasukan Numrud siap keneh pasukan anu nyerang Numrud siap keneh pasukan anu mantuan Nabi Musa siap keneh kunaon can diturunkeun ku Allah cek Allah nah ada geus disiapkeun kuncina buka ku maneh di Masjidil Haram nu ngadua ni kaleweh-leweh Allahumma shalli muslimina fi Filistin amin cek malaikat naon teh ceurik kitu mah ucu can mantak ngageterkeun tihang aras ceurik kitu mah karek ceurik kasenian malah loba keneh ceurik dikir ceurik Quran ceurik hayang ka ogo ceuk hate dengekeun aing mah salat bisa ceurik dipuji we ku makmum kesenian masuknya itu nak perlu tahu anda saya bukan melemahkan Masjidil Haram 4 juta yang berdoa kunaon Islam rajet keneh wae di mana-mana berarti can tembus ke Allah tadoa can bisa nurunkan pantau langit can nurunkan reungit pasukan Nabi Ibrahim baheula hiji-hiji acan turun hiji we reungit musuh Islam sakade kitu mah nyet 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 bae marokan maneh dongeng teu dongeng lain dongeng ucup pasukan yang siaga seumur hidup kati nama geus tong dibawa heureuy lah tong dibawa heureuy lamun torekat ngan ukur tika pengamalan ngan sakitu hampura nyacu maneh hayeuh we di tingkat dasar hungkul teh kiraha naik eta mah kebijaksanaan pangersa Abah torekat teh pagawean berat sedengkeun jelema ayeuna bararodo kararedul ditipung supaya balung sapi bisa kadaang ku orok mentak diberi amalan anu rendah khotaman 15 menit model tadi dah khotaman nu asli mah 4 jam di dieu santri tiap malam Senin akhir sabaraha jam maneh 3 jam beres ya latip 16.000 na beres la ilaha illa anta 500 na beres imah hayang khotaman ngan tilu daripada henteu keur nu ngamimitian nemean mangga kitu heulaana tong kitu saumur-umur jadi khotaman kitu terus jalan dasarna engke khotaman nu lobana sekali-kali tuh tadi saya udah bicarakan kan aya naon engke di belakang itu nggak tahu saya nggak bisa janji kalau saya janjikan takut nggak bukti lebih baik saya nggak janji tapi bukti daripada saya janji tidak bukti taroskeun ka sadaya tuh ka haji ti Garut ana ngomong tuh ka haji ti Bandung kieu we ngomonganna ti Garut teh muluk-muluk siap so urang nyakeun jamaah nu sok kana grup urang nyakeun ya kadituna engke ulah kumaha dangukeun supaya anda paham program saya kadituna mah engke eueuh reureuhna tiap poe tiap beuting keluar masuk ngabring nu dikir loba teh itu target Pak RW kampung kita bukan main-main engke mah kitu tuh di zawiyah teh di ditu cara di Nizamuddin berapa peserta gerakan dakwah yang tetap ada keluar masuk ini keluar ini masuk ini keluar ini masuk 6.000 we sore isuk da ana mah mikirna ti kadinya kuduna jangan ujang coba bergerak sararea ucu lain sangajieun ka dieu teh ngaji kitu ngungkul henteu ai goreng mah ngan can alus kade mah jadi ana mah kadituna engke lain hayang ka ogo pek keluar masuk bring sarombongan teh wah abdi 40 ya sabaraha tilu dinten wah sok cuk bring deui engke teu moal ti Bandung abdi wah 40 sabaraha saminggu abdi wah bring ngakuru di Nizamuddin unggal poe munci sapi keur tuang nu rariadoh keur tuang nu darara wah manta ku ana dimimitian 3 poe heula sabulan ke kadituna jadi saminggu ke kadituna jadi we sabulan pinuh kakarek eta jadi zawiyah torikoh ngaranna kartina mah coba cuk daek diatur ku ana ya daek diatur Bandung siap diatur Bandung oh tuh aduh Cianjur siap Cianjur Jampang siap Jampang Bogor Curug sok kitu engke bri duh arasa loba dikit mikir teh kadenge gerak
mau kadangnya kuceli orang, kuceli kolbu, kretek kretek kretek, nanti kekretekan, kunci langit mulai muka, kunci langit mulai muka, beraya weh, paling maneh nonton kena TV, awas stres, sok asa geus nepi poe ieu, nonton na TV, dengekeun berita na TV ya, berita nu perlu di Arab-Arab ku salira di TV. Saudara-saudara sekalian, berita dunia tadi malam telah terjadi kejadian luar biasa. Di Israel terjadi keributan besar. Seluruh peluru nuklir dan segala persenjataan ternyata hilang mendadak, tidak diketahui. Rada genah tak ada beja teh. Aya naon teh eta geuning tah. Urang sagaranten dikir. Ku dikirna urang sagaranten turun hiji malaikat ngarawatan peluru ti ditu long. Jeung moal kanyahoan ku intel heuh. Moal kanyahoan malaikat cek. Cek malaikat tidur nih ya. Awas stres. Jajan mah tapi kadinya obsesi na torekat lain torekat kan ukur gitu lain ukur sakit mungkin bulan depan nanti sekali-kali kita sudahkah melihat film Konstantinopel encan sia mah nyahonna jaga tingkir wae supi dengekeun ahli torekat je. Ribuan tahun kota Konstantinopel tidak ada yang bisa membuka dan mendobrak. Ternyata oleh Mahmud Al-Fatih berhasil merebutnya dengan ratusan ribu tentara dan zikir. Sebenarnya Mahmud Al-Fatih tidak mampu melawan Kaisar Kristen, Kaisar Salib yang kuat luar biasa dengan tentara dan benteng yang kuat. Sakumaha tewak benteng nate 18 km persegi. Bentengnya lain benteng sakade lapang sama 18 km persegi bentengnya Konstantinopel dikantem ku meriam tebenang digedor ku palu sumawon tebal sekali tebal. Putus asa geus putus asa eleh deui perang hadena boga robitoh dikir datanglah syekhnya gurunya ada apa Mahmud, kamu jangan mundur, kamu terus maju, kamu sudah dijanjikan oleh Rasulullah. Coba ziarahlah ke makom Ayyub Al-Ansori, makai jarah ke makom Ayyub Al-Ansori, tulus dikir, maka besok melakukan penyerangan lagi, brol, Konstantin jebol, direbut oleh umat Islam. Salahuddin Al-Ayyubi merebut Baitul Maqdis, torikot di bawah pimpinan Salahuddin Al-Ayyubi yang keluarganya adalah murid Syekh Abdul Qadir Jailani, membawa pasukan 200.000 menang merebut Baitul Maqdis. Tika ayeuna ngajan diganggu ge. Tak kitu gagawean ahli tarekat. Kadenya bisa boga anggapan tarekat teh sakadar eta we eta mah zikir dasarna kitu. Urang taekeun ka ditu. Naon tapakna teuing teh nyaho. Mudah-mudahan negara jadi sejahtera. Indonesia jadi sejahtera. Ulah riweuh ieu negara teh kieu. Sili jengkangkeun sili gulingkeun dina TV teh ngupat teh sili gorengkeun ku buasan aing ngadengan ge cing dina TV teh temongkeun. Saudara-saudara, mari kita melihat ada masjid hebat luar biasa, subuhnya selalu 2000 orang can aya eta nu kitu masjid ini kehebatannya ornamen kitu patut ini dilapisi dengan emas atau emas Jawa jajarkeun di dinya dekat terasap umat diheureukeun we kudu kitu patut teh. Masjid ini tingginya di Turki masjid teu berfungsi nya asup ka jero rek bajamaah salat rek neulean lampu. Ente mah kurang gaul jadi jelema tah dengekeun ajengan jejen teh tika dinya pikiranna teh we. Kuning abah ge tara kitu kapungkur benten deui tipuna. Beliau mengeluk we nyumput di caang ningang mana bebeja bah abdi bade negakeun syariat Islam jung bager sing atas dermes teh lebet teh kapangkeng 3 poe marukan harita isukan di lapang salira
lapang bersejarah eta. Naon sababna? Khawarik adat bijil waktu tahun 2002. Ustadz Alipudin ti tukang ngambek ka anak, Kiai, kalau benar-benar menegakkan syariat Islam, buang Pancasila. Orang gitu galak eta, lain orang dia, lain orang wetan ngan ngajedok di Sukabumi, kita galaknya luar biasa menit gitu ka betul. Cek anak, ada apa? Teh hareup berat lampu parum tuh, kita lampu parum sogun dilawan dikir melain heureukeun ngabrak ka hareup hayang ngomong nyebutkeun syariat Islam kudu anu goreng patut lah bahasana mentak berbenturan jeung pemerintah. Barang keur ngomong di hareupeun berak hujan gede ngadadak di luhur aspes puguh jadi teu kadenge ku anak. Karomah abah mah anak mah geus ngarasakeun di bawah berjuang mah geuneun. Moal bisa deklarasi di Sukabumi lamun pek bupatina teu berpihak ka Islam memen jadi bupati. Moal bisa lamun dihalangan ku Dandim sabab Dandim nyekel politik Said jadi Dandim. Kiai Ustad di Jawa kolonel kita tegakkan siapa Kiai terus cenyos menang munajat 5 tahun tak cuk 5 tahun munajatnya terujug-ujug marukan maneh kaleresan tidak akan jalan walau tentara setuju kalau polisi tidak setuju. Siapa polisinya? Rusli Nasution jelema nyantri ti Mandailing ti Batak tadi itu begitu kana di bejaan Pak Kapolres kita tegakkan siapa Kiai bagus itu saya siap ikut jadi panitia mana teuing sejarah kitu maneh mah bangun teh nyahonya Sukabumi syariat Islam teh damang we jangan betul mamam we mamam. Tundukkan kepala ke sebelah kiri, tungkulkan mastaka kakenca perem gecocana antalkeun gadok kana dada, rapatkeun lamina lipatkeun lidah kalur salit, sebut nama Allah di posisi jantungmu. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Nun Gusti upami pipikiran abdi ieu teh leres turunkeun pitulung Gusti ku dikira abdi nyalira mah teu moh ka pantol langit teh Gusti abdi mah bodoh abdi teh kotor abdi nuju nyana kerencang Gusti nuju ngajakan rencang-rencang terus ngeureuyeuk Gusti uningan 50-60an matos aya mudah-mudahan Gusti ngersakeun sing langkung seueur nu sasarengan gotong royong mukakeun deui kunci langit anu lami macet teu aya nu bisa muka pasukan Allah teu acan dilungsurkeun nu disebutkeun junudul lam tarauha tentara nu teu katemu sanes hoyong ngaruksak batur teu aya niat ngaruksak batur teu aya tapi Islam hayang salamet Gusti. Di Palestina korban tas seueur teuing tas puluhan ribu geus puguh tentara rakyat sipil budak awewe diperkosa beteungna dibelah nu kereuneuh ditasuk Gusti temuskeun kana rasa abdi ulah jadi jelema dableng teu nyambung rasa musibah kepada umat Islam pada beda negara ku abdi dianggap remeh temeh Gusti abdi paham kekuatan Yahudi Nasrani luar biasa lain lawanan ku otak biasa persenjataan aya di anjeunna kekuatan artos aya di anjeunna kekuatan politik aya di anjeunna kekuatan budaya aya di anjeunna abdi mah tinggal gaduh Gusti we tos teh sangem Gusti mayunan Yahudi Nasrani keuangan geus dibeulit negara abdi ku ekonomi Yahudi Gusti rengkak pola abdi pinuh ku riba Gusti bumi abdi loba ribaan mobil abdi loba ribaan tuang abdi campur riba segala rupa campur riba ekonomi Islam sulit dijalankan Gusti tinggal hiji-hijina Gusti abdi teh minangka nama perintis Gusti
nu hayang ngagugahkeun di umat Islam tina qalbuna Gusti. Da digugahkeun melalui organisasi Olok Banera, digugahkeun melalui partai kalakah perebut kadudukan. Kada kumaha atuh Gusti ngagugahkeunana organisasi ngan silih seret silih jungkirkeun. Allah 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 abdi nyaah ka anak incu abdi Gusti, ulah dugi ka anak incu abdi anu pinah agama Gusti ku sabab miskin, ku sabab lemah iman. Abdi abot di jero kubur dikirim wartos ku malaikat yang anak maneh geus kafir, anak maneh pindah agama sabab lemah pertahananana, sabab lemah ekonomina. Kadinya bawana dikir teh bager kana pendidikan, kana keamanan, kana kesejahteraan, kana siasah Islamiyah. Allahu Allah. Pangarsa junjunan para wali songo, Kangjeng Syekh Syarif Hidayat Cirebon, Kangjeng Sunan Kalijaga, Kangjeng Sunan Muria, Kangjeng Sunan Kudus, Kangjeng Sunan Rahmat, Kangjeng Sunan Derajat, Kangjeng Sunan Bonang, Kangjeng Sunan Muria. Mugi pangarsa ngadangu kana keluhan abdi. Junjunan pangarsa Abah mulia, Abah agung. Ini abdi temung sakieu pangarsa kamampuan. Dibanding sareng batur nu leuwih leutik abdi teh gede. Tapi dibanding damelna para pejuang gede geuning abdi teh alit. Allah Allah. Mugi Gusti jamaah anu sasarangan sareng abdi sing dijadikeun pasukan Gusti anu tiasa gumujeng tapi nimbulkeun nyalurkeun hidayah Gusti, siga lemah tapi kagungan kekuatan sebab kekuatan Gusti, kuat imanna hampang ibadahna, lancar rizkina, soleh-solehah putra putuna, sadayana dijadikeun solehah solihin ulama'il amilin mujahidin al mukhlisin birahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatihah. Ulah waka ngajengkat waka handap heula supados teu kedah naik. Musapaha kasih uwa entong dianggap uwa boga kaleuwih biasa-biasa bae nya. Biasa-biasa bae. Muga-muga ya Allah 10 Muharram itu Asyura wong itu Asyura. Nabi Adam didamel ayeuna, Nabi Adam ditampi tobat malam ieu. Dinten ieu. Nabi Musa salamatin naon? Seuneu poe ieu. Nabi Ibrahim salamatina seuneu poe ieu. Nabi Musa salamatina lautan poe ieu. Muga-muga 20 hiji kaunggulan para anbiya dilimpahkeun ka urang nu bodoh, mudah-mudahan. Nya wayahna we sasih payun mah. Syukur-syukur mun mung ieu di seueuran anu dalalikir pamikersa. Upami henteu atuh sasih payun nyuhunkeun mugi sing seueur anu ngamalkeun zikir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.